Hiji tah salat jumaah teh jumaahan teh kudu aya dina waktu lohor. Ulah dina waktu sabada lohor buktina waktu naon asar ulah oge dina samemeh lohor. Ari dina sabada lohor mah pimuhaleun nya ceuk adat mah ngan lamun memeh lohor pimumkineun bisi dibatur mah geus adan nurutan we urang ge padahal mah can lohornya mungkin ari kitu mah. Dua wasani khutbatani qoblaha nomor kadua dina jumaahan teh aya khutbah dua memeh salat lohor memeh salat Jumat memeh salat 2 rakaat teh kudu khutbah heula nya. Idul Fitri Idul Adha mah salat heula tuluy khutbah, ari jumaahan mah khutbah heula tuluy salat. Kudu make khutbah nya. Wa huwa ma ba'da zawal. Oge ieu khutbah teh kudu geus aya dina waktu lohor sarua nya. Lamun lohor jam 12 teh kudu jam 12 kakara khutbah. Kumaha ieu mah lohor jam 12 ari jam 12 kurang 1 menit atau kurang 5 detik ya. Nah hasi khotib teh geus alhamdulillah geus ngamimitian kana khutbahna padahal lohorna masih kena kurang 5 detik ya. Kumaha lamun kitu tah? Da gancang teuing nya naonna adana falau waqa'a harpan minha qoblahu lam tasihha. Lamun teh mah khotib geus maca kana khutbahna sanajan kakara sahuruf berarti kakara kieu alhamdu ari na dina waktu memeh lohor ari hamduna kakara asup lohor berarti pas na can lohornya keur nyebut alhamdu tapas na can asup lohor masih kurang sadetik berartinya. Tah lamun teh mah khutbah tapi bacaan khutbahna teh aya nu can lohor can asup waktu sanajan sahuruf berarti unggulnya pas can lohor ya ari pas hamdu mah geus lohor berarti kurang sadetik ya. Falau waqa'a harpan minha qoblahu lam tasihha maka teu sah jumaahanana atuh ari kitu mah mending dileuwihan samenit mah nya supaya naon supaya aman. Naon sababna li thubuti zalika sabab aya hadisnya. Hadis anu nyarioskeun bahwa khutbah 2 eta teh kudu dina jero waktu lohor. Kama fi sahihain. Tuluy ieu khutbah teh yasma'uhuma al arbauna khutbah nasi khotib ari khotib teh hartina teh jalma anu khutbah ngaranna khotib. Naon khutbah teh ngobrol khutbah teh nya ngan aya aturanana. Ieu 2 khutbah teh kudu ka kuping ku jamaah anu 40. Tangke syarat jamaahna. Lamun di urang aya jalma 60 contona asal keunu 40 nguping kasih khotib. Naon khotib teh? Jalma nu khutbah tanu di dieu atuh mun di dieu mah nya teh ngaranna khotib. Jadi anu khutbah si khotib teh kudu meredenge ka jamaah minimal anu 40. Nu 40 jalma kudu nguping kana sorana si khotib. Jadi kudu ka kuping sorana teh. Wal muradu bidzalika al istima'u bil quwwah la bil fi'li. Maksud ka kuping teh lain ka kuping jelas pok-pokanana ya. Lain bil fi'li, maksud bil fi'li teh jelas pok-pokanana. Lamun ceuk khotib alhamdulillah tuluy ka kupingna teh ku jamaah nu di tukang alhamdulillah jelasnya. Tah sanes kitu maksud ka kuping teh. Tapi asalkeun ka kuping sanajan ka kupingna teh hawar-hawar nya.
Ari ti hareupna mah alhamdulillah, ari ka kuping ka tukang mah tah kitu eta teh masih kena disebut naon? Ka kuping. Tah lamun masih keneh sapertikeun kitu mah dianggapna ka kuping. Khotib kudu meredenge ka jamaah nu 40, maksudna sorana ka kuping ku jamaah, sanajan jamaah anu ngupingna teu ngartieun kana naon nu diobrolkeun ku khotib. Da ari jumaahan mah jamaah teu kudu ngarti kana nu diobrolkeun ku khotib ya. Komo ari bahasa Arab mah aya nu ngarti aya nu henteu nya. Alhamdulillah cek khotib teh, cek jamaah teh naon alhamdulillah teh nya eung. Das apal urang mah alhamdulillah teh lamun naon mun tas dahar teu rab alhamdulillah kan teu ngartieun, teu kudu ngarti nu penting ka kuping. Ka kupingna ge teu kudu jelas pok-pokanana, nu penting aya ka kuping sorana. Istima'u bil quwwah la bil fi'li. Maksud labil pilih teh teu kudu ka kuping pok-pokanana ya. Jika nunutan jamaahna teh nunutan kan ka kupingna teh hawar-hawarnya asa dipepene teh masih keneh dianggap ka kuping gitu nya. Naon sababna bidalilil istihbabi al isgo, sababnya ari jamaah teh kudu ngaregepkeun ka si khotib, kudu ngabandungan sanajan henteu ngarti, da teu disyaratkeun ngarti. Cenah kaharti ieu mah halus meureun aya tambah manfaat. Kumaha cenah lamun khotibna teh lalaunan, ari keur ngobrol biasa mah tari, ngan pas khutbah alhamdulillah. Tah contoh gitu sarana teh nya. Tah walau khotoba sirron sautahu lakin kanu au ba'duhum summan falam yastami'u lahu lam tasiha. Lamun khotibna lalaunan alhamdulillah kieu beratnya alhamdulillah alhamdulillah, lamun sakieu kadinya ka kuping moal ka tukang alhamdulillah, ka kuping alhamdulillah, ka kupingan teh jelasnya. Berarti masih kena dianggap ka kuping. Ngan lamun masjidna gede nya, ieu ge gede meureun dibandingkeun jeung mushola mah nya. Gede panjang nepi ka kubang cenah teh masjidna teh. Ari khotibna teh teu make mic. Alhamdulillah. Kan otomatis moal kumaha tah? Moal ka kuping. Lamun khotib teu ka kuping, ku naon salah sahiji tinu 40 maka lam tasiha teu sah jumaahanana. Nya kitu deui lamun deukeut kieu ti dieu alhamdulillah heg teu ka kuping kadinya teh contohnya da bakal ka kuping nya, heg teu ka kuping contohna teh maka teu sah jumaatanana. Sanajan anu teu nguping teh jalma anu suman, anu torek aya jalma torek milu jumaahan nya kumaha ieu teh nya teu kadengeun nya atuh moal ka kuping da kumaha toreknya eta oge sarua teu sah jumaahanana eung. Ulah jumaahan atuh jalma nu torek mah nya geus salat lohor ya. Sabab moal naon? Moal bisa nguping kana khutbahna khotib.